Apal jempe? Naon ari jempe teh? Cicing, ulah ngawang. Siap? Ari ngaji kudu jam. Ulah bari ngalopre. Allah sia. Komo lamun tibra bisi dirawuku kelong. Ulah berartinya salatullah salamullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Pangpayunan ku sim kuring dipihormat pengatur waktos penata acara kersana MC palih mana MC na Bu? Oh eta. Anu pamudah-mudahan ku Allah dimuliakeun amin. Oge teristimewa segenap panitia penyelenggara acara tasyakur walimatun nikah wabil khusus ke keluarga besar anu parantos ngayakeun ieu acara. Oge karengrengan panitia sadayana. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan perjuangan para keluarga besar sadayana ku Allah sing digentos ku berlipat-lipat ganda amin. Ya Allah ya Robbal. Margi naon cenah Bu keur ngayakeun acara samodel kieu teh keluarga besar teh ngabutuhkeun pengorbanan, betul? Pengorbanan naon wae? Hah? Araya ieu teh. Pengorbanan naon wae cenah? Rupi-rupi, leres kitu? Aya nu ngorbankeun harta bandana, aya nu ngorbankeun tanagana. Betul? Aya nu ngorbankeun pikiranana, bahkan aya anu teu mikir-mikir acan. Aya panitia nu teu mikir aya belah mana diukna. Dari wah betul sahibul hajat teh perlu anu ngabantosan maleres Pak. Kedah dibantosan teh sahibul hajat. Nu dibantosan batur mariweuh ti mimiti nyiapkeun acar. Sok bantuan da capek. Ti mimiti nyiapkeun acar, nyieun pang, nyewa soundsis, ibu-ibuna mararas, masak. Ti mimiti mencit hai, mencit dom, mencit sap, mencit anu gen, anu gen teh dipencit di dieu mah. Apakah itu semua tidak membutuhkan pengorbanan? Ce ngabutuhkeunnya, matakan urang doakeun ku sadayana. Mudah-mudahan perjuangan para keluarga besar sadayana ku Allah sing digentos ku berlipat-lipat ganda amin. Ya Allah ya Robbal. Oge teh hilap ka para guru urang sadayana, para alimil ulama, asatid wal ustadzah, para kasepuhan, para kiai, para ajengan anu aya di ieu lembur, anu mana guru-guru urang sadayana Masya Allah tawaduna luar biasanya bunya. Anu mana marantena ikhlas manah masihkeun waktos ka sim kuring, ikhlas manah nyanggakeun waktos ka sim kuring, anu mana guru-guru urang sadayana, para kiai, para ustad, para ustazah sadayana ngahargaan pisan ka abdi. Ari para ustazah, para guru-guru urang sadayana, para kiai, para ajengan ku sim kuring sapertos teu dihargaan. Naon kitu buktosna ieu geuningan sim kuring di luhur guru-guru urang sadayana dihararandap. Leres kitu? Lain salah abdi nya bapaknya, anu salah mah sahibul hajat. Kusabab dina peuting ayeuna mah Bu sim kuring teh ieu teh keur diatur ku sahibul hajat. Dalam artian Pak sim kuring teh peuting ayeuna teh keur dibayar ku sahibul hajat. Matakan hapunten Pak nya, guru-guru urang sadayana hapunten Pak, bapak-bapak, para aa sadayana hapunten pisan ieu sim kuring awewe di luhur lalaki di handap. Tapi kari-karinya kenai kali-kali awewe di luhur supaya aya variasi, betul gitu? Seuri si ece mah tukang mah. Ngajina ece nya urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan guru urang sadayana ku Allah sing dipasihan sehat badan amin. Ditambih-tambih barokah ilmuna amin. Ditambih-tambih barokah amalna amin. Oge nu janten putra sinareng putrina sing janten putra putri anu solih tur solihah anu tiasa neraskeun perjuangan mantena amin. Ya Allah ya Robbal. Oge teh hilap ka aparatur pemerintahna manawi aya, Ti kawit Bapak RT aya atuh Bapak RT. Palih mana Bapak RT, Bu? Mananya? Pak RT ngacung. Belah mana Pak RT? Oh, keur kiih. Mamanya. Bapak RW aya. Palih mana? Mananya? Ih, meni isinnya. Bu Kades aya. Palih mana? Eta, Masya Allah. Bu, urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan pamimpin urang sadayana ku Allah sing dijantenkeun pamimpin anu adil, amin. Pamimpin anu amanah, pamimpin anu bijaksana, pemimpin yang senantiasa dicintai ku rakyatna, sehingga Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun desa urang, ngajadikeun kacamatan urang baldatun thayyibatun warabun ghafur, soleh anu mimpina, soleh anu dipimpi pimpina, amin ya Allah ya rabbal. Oge teh hilap ka kedua mempelai kersana Teh Ira sareng Kang Teguh, leres Bu? Aya pangantena aya di mana? Oh, aing mah nya teu adilnya euy. Ari sim kuring gogorowokan di dieu buat teuing eta panganten mah keur euneuk-eueukan dina ranjang. Aya pangantena aya. Palih mana Teh Ira? Mana Teh Ira teh euy? Aya Teh Ira? Palih mana? Ngacung atuh panganten. Bungah teh Bu kira-kira ningali panganten Bu? Bungah teh? Bungah. Panganten mah bahagia, diuk ege dedeketan mung jauh, betul Bu? Matakan ayeuna ge das naon ngaranna teh? Panganten teh keur berpikir, cenah mudah-mudahan nih sing tong lillah ieu ngajina. Leres kitu Bu? Kang Teguhna palih mana Kang Teguhna? Palih mana Kang Teguhna nya? Eta Kang Teguh? Oh itu sanes? Mana karah ngacung itu mana Kang Teguhna mana? Sugan teh itu nu make jaketnya, Mang Teguh teh. Urang doakeun nya Bu, mudah-mudahan ya panganten urang sadayana kedua mempelai mudah-mudahan rumah tanggana ku Allah sing dibarokahkeun, amin. Ayana tepan dina ridho Allah sareng ridho Rasulullah sallallahu alaihi. Masya Allah Bu, kedua mempelai itu sedang berbahagia, betul Bu? Betul tidak? Kan dina laguna ge duhai senangnya pengantin baru, lain bingungnya pengantin baru, betul Bu? Duhai senangnya pengantin baru. Bantuan la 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 la. Siap? Soknya supaya tetaregang. Ningali meni taregang kitu di tukang teh nya. Sok. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenda gurau. Ai, gayanya. Bagaikan raja dan permaisuri. Tong atuh eta mah loba teuing. Tersenyum simpul bagaikan bidadari, duhai senangnya. Atuh teruskeun. Menjadi pengantin baru. Cek Teh Ira kumaha? Malam pertama ku malu-malu. Siap nyebut siap? Soknya meh aya gawe euceu teh tong seuri, seuri di luar teh nya. Sok nyebut siap. Malam pertama ku malu-malu. Malam kedua ku masih ragu. Malam ketiga ku matikan. Aduh, erek naon. Malam keempat rambutku basah seluruh. Weh, geus naon babaseuhan kitu, leres Bu? Bungah teh jadi pengantin baru. Bunga kantenan ayeuna mah ditambahan perkara nu matak semangat naon, aya tepuk sakinah. Tadi Teh Iras tepuk sakinah teh di dieu. Coba urang tes tepuk sakinah. Siap Bu? Tepuk sakinah. Meni tiluan. Araya anu teu nyebut prok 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 balikna nincak tai sok. Kena urang hibur. Tepuk sakinah. Berpasangan berpasangan. Tong ka prok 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 atuh itu araya ieu teh. Ibu araya nu tukang euy. Ibu mun rek maot-maot atau soraan maka goknya. Sok. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Naon deui? Janji kokoh, janji kokoh. Teu arapal teu ieu teh? Teu apal sarua oge teu apal ece nya. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling kadituna naon nya teuing cenah teu nyaranahu. Untung geus kawinna ece baheula nya, mun ayeuna mah kudu tepuk sakinah, betul Bu? Urang ngadoa mudah-mudahan ya panganten urang sadaya nu sedang berbahagia ku Allah, mudah-mudahan dijantankeun rumah tanggana sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Oke teh hilap atuh ka ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat umat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumaha daramang sadayana? Anu cangkel aya? Araya teu? Anu cangkel aya? Nu hayang geura balik aya? Nyeri cangkeng, nyeri tuur, nyeri bitis, teu boga duit, loba hutang, meni araya. Oce semangat teu? Aya nu hareudang di dieu aya? Komo nu biasa tara make tiung mada panasnya. Ece balik tina ieu tempat naon anu mimiti dibuka? Tiung heula ta, bungkusan heula. Nah tiung, da bungkusan mah geus beak, ting dibere ting henteu dinya. Heeh, eta tiung teh dialungkeun, ece balik tina ieu tempat hayang kiih. Init ka dapur ka WC eta tiung dialungkeun kana rak piring. Jol salaki narek masak mie eta tiung dijieun cempal, betul? Saking ku make tiung teh pan hareud, tapi mudah-mudahan panasna urang hareudangna di alam dunia sing entong ngalaman panasna di neraka. Amin. Ya Allah ya Robbal. Ibu damang Bu, daramang teu, semangat teu, titinggalian can ririaban hideung ngagebleg acan. Mapai jalan satapak kajugjug kahiji. Tah ulah kahiji lembur bisi jadi mawar bodas. Kahiji majelis siap ganti we kahiji majelis kenanya daripada kahiji lembur bisa jadi mawar bodas. Ya tapi saya si sim kuring satu acana wios ieu ceramahna aya nyanyian wios. Bisi ulah Pak. Sim kuring dihujat dina Facebook cenah majar teh ceramah zaman kiwari loba gaya. Aya nyanyian sagala, aya bodoran sagala. Padahal sareng saur sim kuring nyebut lain loba gaya. Kusabab lamun misalkan zaman kiwari ngaji teu dibanding dengan candaan sok balalubar betul. Henteu bubar nunutan. Henteu nundutan tibra. Henteu tibra api-api kacai ngan teu balik deui. Teuing bener kacai teuing dileg-leg ku jurig eta teh. Pertanyaan ti MC, emang boleh cenah urang ayeuna keur ngaji seserian? Boleh teu? Boleh, anu ulah teh nyeungseurikeun anu nga. Emang boleh ayeuna urang seserian babarengan? Boleh, anu ulah teh seserian. Naon teh berarti? Meni molotot ka dieu nyebut galona. Da teu salah seuri mah, betul Bu? Jalma anu seuri efek kana awakna teh jadi seger, betul? Kunaon atuh ayeuna loba jalma gering? Tara seuri. Jangar we jeung jangar, betul? Matakan jadikan sebuah kesempatan acara sareng abdi, suarana bebaskeun, siap. Hayang seuri, der, hayang seuri, hayang nyanyi, hayang balik, ulah tuh. Meni der cenah budak teh. Heeh, Bu, siap bebaskeun suarana. Bapak-bapak araya Pak. Gusti. Lamun misalkan ece boga salaki anu leuleus maka kudu dibere pita. Dibere vitamin leuleus keneh wae berarti kudu sering dibere sumanget. Semangat Pak, susu. Menya keur ngaji dibere susunya Pak nya. Bapak-bapak, suarana bebaskeun, siap. Ulah dikekempit dina tikoro bisi jadi setruk, siapa? Sok, kahiji naon cenah tadi? Kahiji majelis, siap? Mapai jalan satapak kajugjug kahiji. Lembur nu tukang bae. Henteu karasa capena sabab make kendaraan. Betul? Aya nu ka dieu naik mobil aya. Aya teu? Naik motor aya, berjalan kaki aya, dibere duit ku bapak hajat. Ih, 10.000 ewang. 5.000. Ih, meni watirnya. Ari ece kapaksa teu ka dieu? Dipaksa henteu? Bagus. Kusabab kana tolab ilmu mah urang teh ulah kapaksa jeung dipaksa, tapi kudu maksakeun. Ibu maksakeun ka dieu? Ikhlas teu? Ridho teu? Anu tukang araya ieu teh. Rek disebut ceng-celengan da ngaricep ieu teh arayanya. Kaluarkeun sorana sing tarik sia. Ibu ikhlas teu ka dieu? Ridho teu? Coba simpuring bari naros ka orang mana ieu teh? Salah reuma. Coba ibu-ibu jeung bapak-bapak orang salah reuma sim kuring bade naros wios. Kira-kira dongkap kana ieu patempatan bade seja tolabul ilmi atanapi tolabul kejo. Hah? Tolabul. Tadi nama rek tolab ilmu ngan angger we cenah geuningan sok segut dahar mah. Di batur mah bun aya acara teh sok mekel keresek ti imahna. Cek abdi teh jang naon eta teh cok keresek teh lumayan neng aya jeruk tilu asupkeun cenah. Aya papais genep jejelkeun. Ngan kade we cek abdi teh gae eta ge wadahan kabeh ngan balik ka imah bongkar eta babawa. Bisi poho hanas digantungkeun dina paku menang saminggu aya papais buruk di dinya. Tapi insya Allah sim kuring mah nya husnudon ka orang salah rumah mah nya nya bahwasana dongkap kana ieu patempatan teh seja bade tolabul ilmi oge apal kana pahalana tolabul. Naon cenah pahalana tolabul ilmi teh urang tingali dina kitab Lubabal Hadis taurna kumaha. Man ta'allama baban minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bih kana afdhala min ayyusalliya alfa rakaatin tadawwuan. Maka sing saha jalma cenah ce anu ngaji anu naon cenah? Anu naon cenah? Ngaji. Sakumaha ngajina baban satu bab saja. Hadir hungkul ngaregepkeun hungkul dina ieu patempatan rek diamalkeun eta mah rek henteu kana mangka aya afdhola eta leuwih utama tinimbang salat 1000 rakaat. Aya di dieu nu pernah salat 1000 rakaat aya? Mun aya hulu tinggal di handap betul Bu. Saking ku berat, saking ku ripuh leres kitu. Tapi ayeuna ece hadir hungkul ngaregepkeun hungkul dina ieu patempatan. Ngadengekeun hungkul rek diamalkeun eta mah rek henteu alusan keneh ayeuna tibatan salat 1000 rakaat. Timbul pertanyaan ti Ibu Titin, aya Ibu Titin aya, Ibu Lilis, Ibu Mimin, Ibu En, Bu Kokom, Bu Imas, Bu Yanti, Bu Ida, Bu Eti. Ih, ah eta Eti. Puntennya Bu, sanes Ibu Eti iya berarti Eti Jakarta. Eta ngaran Eti pa loba. Di Bogor aya, di Bandung aya ngaran Bu Eti teh. Timbul pertanyaan ti Ibu Eti. Nah, cenah neng urang teh abdolan keneh tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat. Mangkaning dina salat mah urang teh aya wuduna, aya rukuna, aya sujudna. Tapi naha geuningan urang teh abdolan keneh tolab ilmu. Naha nya ce abdolan keneh tolab ilmu tinimbang salat 1000 rakaat. Mangkaning kan salat 1000 rakaat mah loba bilanganana ge. Jawabanana apalah arti urang ayeuna salat 1000 rakaat lamun misalkeun teu dibarengan sareng ilmu. Nah, ayeuna si ece salat 1000 rakaat teu apal kana ilmu nama salat ge bakal sia-sia kanyeri-nyeri hulu ece. Ayeuna si ece puasa teu apal kana ilmuna maka kur haus jeung dahaga hungkul leres pa. Ayeuna si ece indit hajian indit umrohan teu apal kana ilmuna maka kur kaolok-olok duit jeung waktu semata betul. Matakan beramal tanpa ilmu mardudatun latuk balu moal ditampi ku Gusti. Soror naon dina kitab Zuba disaurna kumaha? Faqulu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Sing saha jalma ma siap nyebut ma anu pengker siap nyebut ma ece araya itu teh gorowokeun sing tarik siap teu kadangu ka dieu mah jadi na teh sigana teh caricing kitu nya. Siap nyebut ma siap. Sakali deui nu teu nyebut emak balikna nincak tai sok nya, bebaskeun ulah dikekempit dina tikoro bisi jadi stroke. Siap? Sok. Sing saha jalma tiluan nu hareup. Nu tukang aya ibu, bapak-bapak aya Gusti belah ditu mah bapak-bapak ngan molohok ke ka hareup kos nu bogoh. Araya sok siap nyebut emas siap sok. Sing saha jalma. Ih heg make seni atuh jang. Make seni eueukeun emak emak terus doma kitu mah. Eueukeun sing syahdu sing tenang make seni. Siap Pak? Sok siap Ibu siap? Sing saha jalma. Tah kitu. Meuni gaya tenang mah nya. Ibadah teu jeung elmuna. Ai meuni syarah doge nya. Maka ibadahna. Ai aya domba nu kitu nya. Meuni raing kos dombanya. Moal ditarima ku Gusti. Ku Gusti. Heueuh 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 bener truk tuk tuk tuk. Ih araya ieu teh. Semangat Ibu. Beramal tanpa ilmu mardudatun la tuqbalu moal ditampi ku Gusti. Matak alhamdulillah wa syukurillah ayeuna ibu dongkap kana ieu patempatannya datang ka ieu tempat erek tolab ilmu maka yakin dosa urang kabeh teh dihampura ku Gusti. Dina kitab Tanbihul Ghafilin saurna kumaha? Di mana-mana aya riungan, di mana-mana aya pangajian siga urang ayeuna kieu. Allah Subhanahu wa ta'ala ngutus ka malaikat napikeun datang kana ieu tem. Erek naon eta malaikat datang kana ieu tempat teh? Rek naon nya? Eta malaikat diutus ku Gusti Allah pikeun nyabutan dosa-dosa anu aya dina awak ur. Bu, Ibu EN aya. Belah mana Ibu EN teh? Ibu EN karasa geus dicabut dosa. Ayeuna teh keur didudutan Bu Eti teh. Ibu terang didudutan di dieu. Mun hayamnya buluna didudutan dicabutan karasa henteu? Naha make teu karasa? Kusabab urang mah Bu lamun karasa mah geus pingsan betul. Kusabab gede keneh dosana tinimbang awakna. Lanjut kamanakeun eta teh si dosa teh Bu? Kamanakeun nya di kilo gitu. Eta Bu malaikat nyabutan dosa orang salarema di bedolan, digembol, di karungan, dibawa ka ditu ka gunung. Ka mana cenah? Gunung naon berarti di dieu? Hah? Gunung Halimun. Ciremai atau Halimun? Hah? Hayang Halimun cenah. Dibawa ka Gunung Halimun. Cek Halimun geus ti mana maneh malaikat meuni ringkid beri naon cenah Pak? Naon ari ringkid teh? Hah? Rarebo sagala dibawa loba babawaan teh geuningan eusina teh naon cenah? Dosa mana? Dosa orang salarema. Ari cek gunung teh cenah hampura malaikat ditingali ti kajauhan ge sim kuring mah geus teu wasa. Bangun kabayang lobana ieu dosa orang mana? Salarema teh. Hampura cenah malaikat kaula moal narim. Kusabab di dieu ge geus loba dosa mah. Lanjut ka manakeun atuh cenah gunung, lamun misalkeun ieu dosa orang salarema moal dipanggilan atau moal ditarima ku anjeun mah. Ulah bingung malaikat bikeun we ka ditu ka laut. Ka mana cenah Pak? Laut naon berarti di dieu? Hah? Laut naon? Eueuh laut. Ka mana atuh nya? Hah? Ka mana? Cirebon. Ka Cirebonkeun? Ka mana? Hah? Naon sih ibu teh ka laut mana teh? Araya itu jelema teh makhluk teh aya. Hah? Ka laut teh pokona mah heuh. Eta bu malaikat ditolak ku Gunung Halimun lumpat ka laut arek naon? Miceun dosa orang mana? Orang salarema. Barang genepi eta malaikat ka laut cek laut geus di mana maneh malaikat meuni ripuh meuni naon cenah bu? Geus di mana maneh malaikat meni ngesang meni naon cenah Kang? Ngesang ari ceuk malaikat teh cenah wahai laut kumaha aing rek teu ngesang di hareup ge eueuh tisu-tisu acan. Aya tisu aya. Ibu teu kaciri ieu geus banjir kieu. Aya teu? Hapuntennya sanes miwarang ngan ngabejaanna ieu geus banjir malaikat teh karunya. Barang nepi eta malaikat teh ka laut Bu. Cek laut teh bager laut mah. Sok atuh ka dieu heula cenah malaikat. Lebet heula eta malaikat teh ka mana? Ka mana Uca? Ka laut. Ari cek laut teh sok cenah eueut heula, calik heula. Di dieu aya naon ieu geuningan aya kopi sanes ieu teh. Sok dileueut heula atuh malaikat capek cenah anjeun teh sanes muhun capek. Sok atuh eueut heula mangga bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ieu teh naon sih Ece? Meuli cenghar ti tingalian teh ih. Tadi mah teu cekas paningali ge. Saking ku teu cekas ningali ibu-ibu jeung bapak-bapak ge asa teu wauh kabeh ieu. Apa teu wauh kitu nya? Ari cek laut teh cenah kumaha ningali cik eta teh bawaan maneh teh malaikat hayang noong. Hayang naon cenah Bu? Dibukakeun eta teh ku laut teh geuningan loba pisan dosa orang salareuма. Dosa Bu Titin, Bu Mimin, Bu Kokom, Bu Imas, Bu Eti, Bu En kabeh loba di dinya. Loba cenah, kantenan Bu Eti mah saurna teh seueur, saur laut teh. Pokona mah loba dosa orang salareuма. Tapi Bu tina lobana dosa orang salareuма teh geuningan lobaan keneh dosa pamajikan kanu jadi salaki. Alah sia. Langsung si bapak culak cileuk. Aya teh nya pamajikan aing di dieu. Ibu boga dosa ka salaki? Loba apa saeutik? Rek dibawa maot moal. Iya meuni pede orang dibawa. Sakali deui, ibu boga dosa ka salaki? Loba apa saeutik? Rek dibawa maot moal. Ih, meuni pede nya. Sakali deui ibu sing fokus ditanya teh. Ibu boga dosa ka salaki? Loba apa saeutik? Rek dibawa maot moal. Ih, pede nya. Berarti yakin orang dia mah sok minta hampura ka salakina unggal poe. Tara deh nya. Iraha teu minta hampurana? Lebaran. Berarti yakin orang dia mah nya orang salareuма mah ibu-ibu na teh maot na teh rek bulan Syawal. Kusabab lebaran dibeakeun dosana, leres kitu? Heeh. Naon cenah dosana laut cik sepil. Da sim kuring ge teh nyaho cenah tadi teh kur nyabutannya hungkul dibukakeun teh geuningan loba dosa ibu-ibu orang salareuма teh. Saurna teh kumaha cenah Bu dosa orang salareuма teh geuningan loba pisan ibu-ibu orang salareuма mah anu osok molototan ka salakina. Ibu sok molotot tara ka salaki? Ih atuna osok mah nya peureum ka salaki teh. Moal kaciri atunya. Ibu sok nyentak ka salaki? Ih, ari bapak-bapak sok disentak tara? Paingan atuh baregangnya. Ibu naha salaki make sok disentakan kunaon? Hah? Teu usaha salaki abdi mah beger wae, aya nu salakina beger wae di dieu. Cekekeun malaikat eta teh ece. Naon cenah dosana geuningan ece teu anehnya survei membuktikan bahwasana perilaku seorang istri zaman kiwari teh kumaha saldo. Kumaha salaki keur loba duit jeung salaki eueuh duit beda teu kacirina? Tong boroning perilaku ce ningali beungeut salaki ge beda. Salaki keur loba duit jeung salaki eueuh. Salaki keur eueuh duit, salaki keur loba duit lah dah. Ari salaki keur loba duit kumaha kacirina? Hah? Kasep cenah. Pak dangukeun tak kasep bapak keur loba duit mah. Hurungnya marahmai ditinggal di tika jauhan Gusti eta salaki saha. Kamu kok begitu? Ai reuas suka teh moal nyanyi isoknya. Sakitu sok karaokean oge di imahna unggal peuting soknya. Kamu kok begitu? Menawan. Nyaho teh lagu Lesti. Memandangmu tabo tak bosan-bosan. Ari salaki keur eueuh duit kumaha ece kacirina. Gusti salakina keur ngagoler teu salah teu naon da ditoker kos ka ucing. Hudang sia teh bapana tingali salaki batur mah geus usaha wayah kieu teh. Ngan dirinya mangalumuk ke kos seuseuhaneun. Piraku kudu diduruk mah. Aya di dieu orang dieu anu ngaduruk salaki. Moal meureun nya. Sim kuring mah insyaallah husnudon ka orang dia mah geuningan ya Allah wajahna ge Bu, wajahna ge wajah solihah hungkul. Wajahna ge Gusti komo eta mah nya wajah surga hungkul. Pinter ngabungahkeun hate salaki. Teh Ira Kang Teguh dangukeun. Kenapa orang yang menikah diibaratkeun hayang pahala teh karingala? Karena saking ku hal yang paling sepele pun apabila kita tahu akan ilmunya akan menjadi nilai ibadah. Dan sesuatu kalau sudah menjadi nilai ibadah akan menghasilkan pahala. Asal ulang apal heula kana ilmu. Nah, al ilmu qoblal qauli wal amal. Jadi urang teh kudu apal heula kana ilmuna sebelum beramal supaya amal yang kita lakukan itu tidak sia-sia. Ibu ngabungahkeun hate salaki Bu beunang pahala. Naon pahalana? Pahala pikeun istri anu ngabungahkeun hate salaki teh 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatet dipasihkeun ka ur. Luar biasa henteu. Ece ngabungahkeun hate salaki, hate saha cenah Bu? Salaki saha? Salaki ece anu dekok teh ya. Heuh eueuh nu rata ece nya. Anu ciga carang kabutut teh ya. Dibungahkeun ku ece si salaki teh ce luar biasa pahalana naon cenah Pak tadi? 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatet dipasihkeun ka ur. Luar biasa teu. Cek si ece teh aduh neng, ibu mah boro-boro ibadah anu sunnah, ibadah nu wajib oge masih keneh sok di waktu wa. Naon ari di waktu-waktu teh? Naon ari di waktu-waktu teh? Di engke di akhir ah subuh. Sok sing tarik, bebaskeun da capek ge nya bantuan sok. Subuh, duhur, asar, di perjalanan maghrib, kecapean isya. Atuh ira salatna, panu paling hoream salat naon sih? Subuh jeung naon? Jeung isya, jeung lohornya, jeung asar, jeung maghrib. Kabeh loba gaya si bapak hoream salat naon subuh ari lohor henteu. Urang mah katingali dina ibadah teu pati beuk. Bekah cenah atuh mah. Beuki dina ibadah teu pati beuk. Ngaji api-ap, sodakoh pel, ari hayang-hayang kasur, eueuh tigirangna. Ibu hayang ka surga, osok hudang ti peuting salat tahajud tara. Ih, ari nu tara rek naon hudang ti peuting teh? Rek kiih. Geus kiih naon, Pak? Atuh nangisang heula, mak nya sare deui. Paingan boka kecoa nya si bapak mah. Urang mah katingali Bu dina tahajud ge luar biasa, tahajud pagujud. Tapi istri yang solihah Bu, jangankan teu kudu ge lah, teu kudu ge tahajud, teu kudu ge duha, ngabungahkeun hate salaki ge luar biasa pahalana 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatat dipasikeun ka ur. Saur Ibu Eti, neng atuh ari kitu mah kabita ibu ge nya. Hoyong teu ibu pahala? Hoyong neng kabita. Kumaha atuh nya cara ngabungahkeun hate salaki? Apakah kudu dileketek gitu? Entong. Dileketek mah atuh salaki teh jadi seuri, leres Pak? Teu sakabeh jalma anu seuri teh bahagia. Aya oge jalma teh nu seuri teh keur menutupi luka. Betul kitu? Aya oge jalma anu pangtarikna seuri ternyata pangjerona kanyerina. Ayeuna teu bisa urang nyerian jalma nu bungah teh ku seuri. Ayeuna ibu-ibu di dieu bisa seuri, bisa gogorowokan sura seuri dan lain-lain. Balik ka imah mah da lieur deui, betul. Heeh, teu bisa berarti jalma anu bungah dicirian ku seuri. Aduh, hatur nuhun nya teh nya. Ya Allah, Masya Allah, sing ditampi iman Islamna. Amin. Da kudu ti ayeuna ngadu amal leres Bu. Ngabungahkeun hate salaki ece kumaha atuh carana da dileketek teu bisa mah kudu kumaha atuh nya. Ece bungahkeun hate salaki ieu teh ira dangukeun. Bungahkeun hate salaki ku dua perkara. Sabaraha cenah Pak? Hiji, bungahkeun hate salaki ku akhlak. Naon cenah Bu Eti? Ku akhlak. Secantik apapun kita, sebagus apapun badan kita, seterkenal apapun kita, kalau misalkan tidak ada akhlak kepada seorang suami, tidak ada harganya. Betul Bu? Kenapa Siti Khadijah selalu diingat oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Karena Siti Khadijah itu merupakan istri yang komplit Bu. Keur mah geulis, beunghar, berakhlak. Terus naon atuh akhlak istri Rasul ka Kanjeng Rasul teh Bu? Katsirun jiddan, seueur pisan. Tapi sim kuring merek nyanak hiji lah anu sakira-kirana ku orang salareuma katurutan lah nya. Naon cenah hiji Bu, dangukeun. Istri Kanjeng Rasul mah di mana-mana dipanggil ku Kanjeng Rasul teh sok naonnya rengkuh. Apal rengkuh? Apal rengkuh teh? Naon rengkuh teh? Contoh, ya Humairah, labbaika ya Rasulullah. Naon ari kitu teh ngaranna teh? Lain nyeri beuteung nya, nyekelan ieu teh rengkuh. Di mana-mana lamun misalkeun ngalangkung hareupeun Kanjeng Rasul teh sok moyongkod. Naon cenah Bu? Naon ari moyongkod teh? Sopan, moyongkod. Ari orang salareuma ngalewat ka salakina sok moyongkod tara? Gusti, salakina keur nongton TV bari ngagoler katincak beuheungna. Cik atuh awas ulah ngahalangan, leres Bu? Heeh, dua cenah teh. Neng hese cenah ibu mah lamun misalkeun tiba-tiba moyongkod hareupeun salaki, mana teuing salaki teh aneheun nya. Kunaon ieu pamajikan aing langsung berubah kieu. Dua cenah tah akhlak nu paling kecil teh. Tilu, di mana-mana nyarios ngobrol jeung salaki teh kuduna mah tungkul. Kumaha Bu? Tungkul kitu teh. Tungkul. Sungut sungut naon teh? Baham urang teh halangan ku ujung tiung kitu tah. Payuneun ka payuneun salaki. Ibu sok kitu tara? Gusti hahaok hareupeun salaki teh leres Bu. Tapi ibu kade orang salareuma erek ngamalkeun anu tadi tungkul bari kieu kudu nyarios heula ka salaki. Pak, tadi abdi teh ngiringan ngaos sareng Awit Fitriani di acara nikahan Teh Ira, saorna istri nu solihah mah lamun nyarios sareng caroge teh kudu tungkul bari ngahalangan ieu. Kadenya bapak ulah mikir nu aneh-aneh ka ibu. Ari ieu mah der orang salareuma teu naon teu naon teu bebeja ka salaki, salaki ngomong langsung kieu. Wah, langsung berenang mikir saya ari aing teh bau atau naon ieu teh. Leres Bu? Neng hese ah ibu mah hese geus jadi kebiasaan oh hese berarti nya. Naon atuh nya? Ibu, aya akhlak seorang istri kepada suami yang sering diabaikan. Sepele tapi sering diabai. Naon? Urang teh sok poho, urang teh sok wani teuing hitut hareupeun salaki. Ibu sok hitut hareupeun salaki, bapak sok hitut hareupeun pamajikan. Komo rumah tangga 10 tahun kaluhur ce ngomong teh lain ku biwir deui. Ku naon atuh? Ku hitut. Ibu ari pas anyaran kawin wani teh sih hitut hareupeun salaki. Naha enak bisa wani? Bu kira-kira Teh Ira wanieun teh hitut hareupeun salaki peuting ayeuna? Moal. Ece ge baheula mah henteu nya. Sabenerna mah Pak, pamajikan mah teu selamanya salah, betul Bu? Anu salah mah bapak ba. Naon cenah jeung nyalahkeun ka nu tiis. Betul Bu, anu salah mah bapak ba. Kuduna ibu hitut hareupeun salaki teh ditegur ku bapak teh. Naon Pak? Dite contoh. Ibu naon atunya? Hah? Kah? Bu naon? Budila. Ibu Mila. Belah mana Ibu Mila? Puas terus cek Bu Eti teh nya. Ibu Mila. Hitut hareupeun salaki. Palih mana salaki Ibu Mila? Palih tukang. Bu Mila hitut hareupeun salaki. Celegur. Wih, langsung badag cek. Ditahan atau 37 poe nya. Kuduna cek salaki teh kieu Bu nya, Bu Mila, ibu hitut hareupeun salaki jelegur, cek salaki teh apa itu teh bunda? Aya bunda di dieu. Aya bunda di dieu. Ayah aya, Papi, mami, abi, umi, aya ulah kitu ning bae. Da eta mah bentuk kanyaah urang kanu jadi pasangan. Sunnah ayeuna Teh Ira, Kakang Teguh memanggil panggilan suami itu dengan panggilan yang indah, panggilan yang so sweet. Kenai nyebut mamih kanu sukuna jabrag oge. Kenai nyebut papih kanu bau kelek oge bae. Leres Bu, eta mah bentuk kanyaah urang kanu jadi salaki. Ibu Mila hitut hareupeun salaki, jelegur, badag teh kabolong kasur oge. Cek salakina kumaha, aduh bunda, apa itu teh bunda? Aduh maaf ayah, ini teh kentut bunda. Bunda dangukeun bunda eta teh akhlak. Apakah bunda tidak tahu di dalam kitab Uqud bunda? Naon cenah Bu? Dina kitab Uqud naon cenah itu ayah? Wala yasummu anfuhu minki illa thayyibar rihi. Wala yasummu sareng ulah ngambe naon anfuhu irungna salaki minki ti anjeun awewe illa thayyibar rihi kecuali ambe anu seung, ambe anu had. Teh Ira sae nama bau kelek Teh Ira itu tidak boleh tercium oleh suami. Bau sungut urang teh Bu ulah ka ambe ku sala. Komo ieu bunda, kelek bunda itu sebenarnya tidak boleh tercium oleh ayah. Apalagi ini kentut bunda ditodongin ke ayah, tidak boleh itu teh bunda akhlak. Ibu mun dikitukeun era moal ku salaki Bu. Era langsung pan mun cek ibu teh nya, aduh ayah hapunten nya ayahnya eureun. Ari ieu mah kanaon Bu? Ibu hitut hareupeun salaki teu kahaja cekuk. Cek si bapak, meuni yucu, meuni ceungit. Ah atuh ari kitu mah nya kabiasaan, betul Bu? Neng ibu mah hese geus jadi kabiasaan orang dieu mah. Malahan lamun teu hitut sapoe teh ditanyakeun ku salaki teh. Indungna naha can hitut poe ayeuna mah euy amek lin ka bapa. Sok kitu leres Bu. Hese. Neng ibu mah hese di geus nini-nini. Klepna ge geus ruksak, geus eueuh koncian, teu dihayang-hayang ge bijil sorangan, aya nu kitu aya. Berarti hiji deui ibu cobaannya. Teh Ira bungahkeun hate salaki ku dangdanan. Ibu sok dangdan tara? Oh sok dangdan tara? Oh sok lamun rek ka kondangan nya. Oh sok lamun erek ka muludan. Oh sok lamun nganter budak sakola di Sukabumi Pak. Ibu-ibu teh aralus bajuna teh lamun ka kondangan mah da di imahna mah make daster atuh. Sarua di dieu ge Bu. Ngan di ditu mah ngan dasterna teh nu kohok Bu, nu soe. Oh sarua deh nya. Oh berarti orang Sukabumi ge nyonto ti orang dieu nya. Ditanya ku abdi Bu, nahan cenah ibu teh make daster anu soe. Teuing neng beuki rangsak teh beuki geunaheun tiis. Buuk ririaban kos kasetrum. Hebos bau jeng, leungeun bau-bau, di imah mah make cangcut oge nu bolong atuh. Nu geus loba cetian. Ece boga BH 2 geus pegat teh lainna diganti, kalah dicangreudkeun, make cantel. Beuting nya di dieu aralus teh bajuna di jerona mah marake cantel itu nya. Gusti salakina asup ka kamar teh Gusti ya Allah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ah, ieu pamajikan aing atawa jurig. Kapungkur madam Bu Mila teh sanes kieu cenah wajahna teh. Ibu Mila dangukeun ye. Batur mah ti peuting teh seungit teh make hand body, Bu. Ieu mah der make autan. Atuh diletak ku salakina salakina paeh keracunan. Ya maksudnya rapi hareupeun salaki teh siap, Bu. Karena apa? Ngawartosan ya ka para wanita ya. Tidak ada satupun laki-laki di muka bumi ini yang menerima kita apa adanya teh eueuh. Aku mencintaimu apa adanya. Wadul eta teh. Aku suka wanita yang natural. Ah, wadul eta teh ece. Nah maka wadul neng ning salaki ece mah masih bertahan jeung ece. Wadul eta teh maksakeun. Lamun loba nu hayangan mah moal hayang jeung ece teh. Ece teh percaya urang survei ka bapak-bapak. Bapak-bapak araya ngajawab siap, sing kompak, sing tarik, sing jujur supaya pamajikan teh introspeksi. Siapa? Hoknya sing jujur supaya pamajikan teh mikirnya siapa? So. Coba bapak-bapak resep teu ningali pamajikan anu geulis. Tah dangkeun resep. Bebaskeun Pak moal anu nyarekan moal sok. Sing tariknya. Anu teu disada sing asup angin sok. Bapak resep teu ningali pamajikan anu glowing. Resepeun budangukeun. Resep teu ngambe pamajikan anu seungit. Resepeun Bu. Cik di marodalan henteu. Ah ai henteu. Ari henteu mah Pak ulah loba gaya. Tarimakeun pamajikan siga bangbung masa eutik. Neng pamajikan aing mah siga simeut, tarimakeun ari teh di modalan mah, betul Bu? Karena naon cantik itu perlu modal. Ece erek ka klinik, erek treatment ka klinik teu bisa make BPJS. Sugan datang ka RT, Pak RT abdi mah hayang cantik tah kakak sareng KTP bisa moal. Moal perlu duit. Kantenan dina pernikahan perlu urang nu ngaranna dukungan antara suami dan istri. Eta ge perlu sih duit, tapi da percumanya aya duit oge teu didukung ku salaki mah leres Bu. Teu saeutik ayeuna salakina loba duitna, imahna di mana-mana, tanahna lega, ari ka pamajikan koret, betul Bu? Loba nu kitu kajadian, matakan perlu yang namanya dukungan, maksudnya duit duit deui. Hiji tah. Maksudnya kumaha nya dangdan dangdan tapi urang teh kudu apal. Ya maksudnya bukan dangdan yang kudu berlebihan, tapi urang teh kudu rapi. Ulah bararau. Ulah naon cenah Bu? Bararau sirah, bararau sungut, bararau kelek, bararau cokor, ulah eta teh nya. Ulah sabarona. Maksudnya dangdan teh kumaha nya rapih lah hareupeun salaki teh. Tapi kamari Bu simkuring ngaji di daerah Cirebon. Aya orang Cirebon di dieu? Simkuring ngaji di daerah Cirebon ngebahas tentang dangdan. Heuh da ka mana-mana ge ieu we pembahasan teh nya. Abdi dangdan, abdi dangdan nya, abdi teh ngabahas dangdan balik acara teh anu nga-WA. Assalamualaikum Bu Ustazah. Iya, waalaikumsalam Bu, ada apa? Ibu, tadi saya ngamalin ilmu dari Bu Ustazah. Kemarin saya dangdan tadi, saya dandan depan suami. Niatnya membahagiakan suami, tapi kenapa ya suami saya malah takut? Citari ece dangdana kos kumaha. Coba ibu kirimin fotonya ibu. Wah, dikirimkeun teh reuwas, Pak. Keur mah dikirim nanti anu sekali lihat ya geningannya. Ditingali ibu punten sebelumnya. Ibu usianya berapa? Saya 78 neng. Wah. Ditingali teh buuk diriabkeun make bunga. Cek abdi teh ece, alus teh baheula meureunan buuk diriabkeun make bunga teh baheul. Da ayeuna mah geus pinuh ku aya nu huisan di dieu Pak. Geus botak tengahna ge jabunya. Baheula meureunan ece alus make baju anu merecet teh da keur langsing keneh. Ayeuna mah geus siga nangka di karungan. Apal nangka di karungan? Beberhilan. Kari nyabet ke bedog blug kitu tah kos eta tah. Wah, eta kumaha naikkeunana ece. Itu teh beas itu teh. Kalap, oh pare, kalapa jeung cau. Kari nyabut ke bedog blug we kitu. Ditingali ce dina foto Gusti si ibu-ibu na teh awakna teh hideung. Ari make baju baju beureum. Persis kos tangkil. Apal tangkil? Tangkilnya baju na teh koneng hejo beureum dibukakeun hideung ya maksudnya rapi hareupeun salaki. Neng ibu mah osok cenah dangdan hareupeun salaki teh mun salaki keur loba duit we meh awet. Ibu keur loba duit kumaha cenah ka salakina dangdan uce teh. Pipina ge diwedakan make Wardah. Panona ge disedoan. Eueuh sedo make spidol hideung. Biwir nage dilipenan kelek nage disemprotan ngomong nage bari cacadelan. Indungna bapana erek pipi erek kopi, bapana erek cai erek nyanyi, bapana bade tuang bade tumpak. Teu budak nangahuleng ece ari anak naon ari indung jeung bapak aing rek tumpak naon. Motor teu boga, mobil teu boga. Nah gitu. Hiji cenah tah dosa orang mana? Salarma teh. Dibuka di teh cenah ku laut teh geuningan aya deui dosa pamajikan kanu jadi salah. Naon cenah dosana geuningan loba orang salarma mah ibu-ibuna teh anu osok ngahutang tara bebeja ka salakina. Ibu boga hutang teu? Ka mana? Ah, aya embong ka dieu? Aku ber geuning loba nasabahna di dieu. Tapi mun ditanya hiji-hiji mah moal ngaku leres Bu. Tapi aya cirina. Naon cirina? Tingali we salakina. Lamun salakina begang tah. Aya nu salakina begang di dieu. Cek si akang kumaha? Awak aing begang lain ku loba begadang tapi na mikiran hutang pamajikan minjem ka. Kayak nu geus mah enggeus nya bunya, anu geus lunas ulah minjem deui. Matakan urang teh ngadoa ya Allah babarikeun milik rezeki abdi supaya abdi teh tong tumbat tambut ka ditu ka dieu. Leres kitu Bu. Ari cek laut teh cenah hampura malaikat geuningan loba pisan dosa orang salarma teh hampura sim kuring mah moal narim. Kusabab di dieu ge geus loba dosa mah. Lanjut kamanakeun atuh cenah laut lamun misalkeun ieu dosa orang salarma ulah ku maneh mah ulah bingung malaikat bikeun deui we ka ditu ka salarema. Naon cenah Bu? Bikeun deui ka mana? Ari ceuk malaikat teh Gusti balik deui ka dieu eta malaikat teh. Padahalnya Bu En teh geus beresih Bu En nya. Geus bersih, geus didudutan tina dosa kabeh geus eueuhan. Kari-kari malaikat teh datang deui ka mana? Ka dieu. Ari ceuk malaikat teh kumaha? Gusti abdi mah rek ka dieu ah rek ngabagikeun di dosa kakabehan. Ari ceuk Gusti Allah teh ulah malaikat kusabab pikeun jalma anu keur tolab ilmu ku kaula geus dihampura sakabeh dosana. Lanjut kamanakeun atuh cenah Gusti lamun misalkeun nya dosa orang salarema ulah dibagikeun deui mah kudu kamanakeun. Ulah bingung malaikat atuh cekelan we ku anjeun. Naon cenah Bu? Cekelan ku saha? Ku malaikat. Ari cek malaikat teh Gusti na teu ningali ieu dosa orang salarema teh loba kieu. Atuh da sim kuring ge dicecekelan mah cangkeul. Naon cenah Pak? Cangkeul. Ari cek malaikat teh kumaha ka Gusti Allah, cek Gusti Allah ka malaikat kumaha? Wahai malaikat, lamun misalkeun ya dosa orang salarema geus dicekalan ku anjeun, nangtung anjeun di ujung-ujung jalan, nangtung anjeun di ujung-ujung gang, nangtung anjeun di lawang panto. Lamun weh loba jelema anu balik ti heula samemeh doa tah bikeun dosana ka dinya. Bade uih ti heula ece. Mangkading nu tukang mah geus aya niatannya. Ah rek balik ti heula cenah lamun jam 11 can beres wae mah. Kenai Bu, sim kuring mah teu maksa. Ibu ngilu ieu acara ti kaberes teu maksa. Ngan naon, ngan kitu we meureunnan. Kabayang eta Ibu Kokom, aya Ibu Kokom di dieu. Aya Bu Kokom aya. Belah mana Bu Kokom cing? Tong Bu Kokom atuh Bu En deui nya. Ieu Bu En, Bu naon? Bu Lilis. Bu Lili, ayo Bu Lili. Puas nih Bu Lili tah. Eta Ibu Lili rek uih ti heula ditanya ku malaikat bade ka mana Ibu Lili? Abdi abdi bade uih ti heula cenah malaikat tah atuh dosa mere jeger. Kira-kira rugi teu Bu Lili? Rugi teu Ibu Lili? Eta kabayang, aduh cenah geuningan tah dosa atuh Bu Lili jeger. Kira-kira rugi teu Bu Lili? Rugi. Naha make rugi? Urang mah dosa mah teu kudu dibere, betul Bu? Urang mah rumasa jalma anu loba dos. Keur ngaji ge sok loba hulang hul, mikiran hut, komo nu genut sok beuki hit. Ayeuna ge keur ngaji sok beuki hilap keur ngaji mah. Kejeng hitut sagala. Heeh. Atau mudah-mudahan urang sadayana kumpul ngariung dina ieu patempatan haharudangan. Ayeuna ngaranna teh haharudangan, nahan cangkeut, nahan hayang kiih sagala rupa. Tah mudah-mudahan atuh sing janten kiparat dosa urang. Amin. Ya Allah ya Robbal alamin. Bu, araya semangat keneh semangat. Lanjut ngajina hayang lila hayang sakedeung. Sajam kiat, 2 jam, 3 jam, mung ah tong lila-lila teuing nya. Da lila-lila teuing sok tara diaramalkeun nya Ibu. Urang mah sok kakenaan ku panyakit barho naon cenah. Naon ari barho teh? Bubarpo, anu leuwih parah cingho. Naon ari cingho teh? Cicing keneh oge enggeus. Anu leuwih parah tumhiho. Naon ari tumhiho? Lagu India lain eta teh singkatan abdi mah tuman hilap jeung matakan ngaji mah ulah lila-lila, nu penting singkat padat melekat, ulah poho balikna urang mawa ilmu anu man. Nyebut berkat ditarik euy. Kaciri anu nyebut berkat eta mah ahli barang dah. Matak ngajina ulah lil, nu penting da daek initna. Ibu dangukeun ibunya, ibu sim kuring mah datang ka dieu henteu ngarep-ngarep kana berkat henteu. Kana amplop ge henteu najis aing amplop. Hayang ge doa teu kudu ge dikitu atuh nya. Da sohibul hajat mah geus ngarti, geus dirapet ti kamari, ngan bejana rek dibuka deui cenah rek ditamahan. Amin atuh ya robbal. Ibu ngajina hayang panjang hayang pondok. Ari ibu resep kanu panjang resep kanu pondok. Ih, maksudnya ngaji makana pondok nu penting jadi ilmu ngajadikeun amal dina kahirupan sapo. Da menurut abdi mah ngaji makana pondok nu penting balikna urang mawa amal anu hade. Ibu emang kacirina beungeut koropak abdi teh. Geus duit, geus berkat, geus amplop. Ibu araya bu? Ibu apal teu abdi saha? Apal teu abdi saha? Oh teu apal ti teh nya. Di tukang aya, ih karah abdi nu asli eta teh eta tah. Reuwas ih lawan dina foto masa geulisnya. Ibu geulisan aslina apa na foto? Waduh teu percaya abdi. Tadi sim kuring ngaliwat anu haharewasan, ih aslina mah ciga bayawaknya. Astagfirullahaladzim. Emangna ece alus sakitu ece ciga bool ucing juga. Ibu sim kuring teh Awit Fitriani. Di mana cenah? Sukabumina di mana? Di Sukaraja. Sukaraja. Jadi mun bapaknya emang ka daerah Sukabumi engke teh bakal aya bangunan gede, tah eta teh kan rumah sakit Hermina. Cek saha imah abdinya. Ibu ina misalkan aya daerah namina Gua Para, ece tinggal tanyakeun we di mana bumi Awit Fitriani. Engke bakal diantarkeun ka hiji imah anu 3 tingkat, mobilna ge 8, halamanna luas. Tah imah abdi teh tukangkeun imah nu tadi. Nah, kan da kitu we ece ka tukang paket ge, ibu rumahnya di mana? Cenah cek abdi teh. Akang lihat gak ada rumah 3 tingkat? Ada. Gede, heeh. Warna putih ya Bu, catnya iya betul. Nah, ka tukang we saeutik cek teh imahna di dinya. Ya maksud teh sim kuring tebih-tebih ti Sukabumi datang kana ieu tempat hiji seja ijabah undangan, anu kaduana seja ngiring bingah, nu katiluna seja silaturahmi. Fadilahna silaturahmi, man sarrahu ayyubsata lahu fi rizki aw yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Maka sing saha jalma nu sok silaturahmi nu pertama ku Allah bakal diseueurkeun milik rezekina. Amin. Nu kaduana bakal dipanjangkeun yuswana. Matakan urang teh kudu daek silaturahmi supaya panjang umur loba dulur. Geus anu duit, anu doa, salah kabeh nya bu nya. Ibu araya Bu? Di dia sok duit kata Bu sabaraha? 11. Oh maknya itu. Mun lewating di ka jam 12 sok ieu lila teuing, kayak asupna lembur. Heeh, ngaji mah kana sarua wae, rek sajam, rek 2 jam, rek sakedeung, rek lila angger bakal dibarokahkeun ku Allah, dibayar. Emangnya gue cewek apaan aja. Ibu supaya lebih bersemangat lagi, kita bersolawat. Siap Bu? Diiringi dengan ayah musikna. Kita sholawat salatullah salamullah versi Nasidaria. Bisa? Salatullah salamullahi ala, yang itu ya. Sambil menyiapkan instrumen. Nah, saya Bu kemanapun saya ceramah pasti saya bawa kalender. Kalender 2026. Bisa Ibu lihat di sini ya. Nih. Naon bedana neng? Naha di 2026 kan lila keneh, betul. Tapi ku sabab sim kuring silaturahmi awalan ka dieu, janten ku abdi sakantenan dicandak da ibu teh iraha di meureun panggih jeung abdi teh. Betul Bu? Naon bedana kalender ibu jeung nu abdi? Ari nu ibu makan meunang teh ti toko emasnya. Betul? Ting saha ning teu wauh gambarna teh. Ari ieu mah kieu, jeng jreng. Cantik tidak? Tidak, cenah awas nyebut tidak. Cantik, da dieditnya. Di dia aya sholawat syifa, di bawahnya ada sosial media abdi anu real. Anu naon cenah Pak? Anu naon cenah? Real. Naon cenah? Real. Ha. Dimulai dari Facebook, TikTok, Instagram, dan YouTube. Nah, jadi promosi bukan promosi. Kusabab seueur pisan oknum-oknum yang mengatasnamakan manajemen Awit Fitriani padahal eta sanes ka abdi. Sok era. Naon cenah Pak? Era. Sim kuring mun di manajemen-manajemen teh sok era. Majar sim kuring ka Kuningan dihargakeun 10 juta. Mahal teu? Mahal. Cek abdi teh era Pak, tong kitu abdi mah lain 10 juta ka Kuningan mah 15 juta. Tah bisi kitu, matakan sim kuring mener apa? Naon sih namana teh? Bantuan atuh da poho deui. Mener naon teh? Menyertakan di sosial media abdi teh ada nomor WA. Tapi kadenya bapak-bapak ini juga live streaming mungkin ya di YouTube atau di Facebook pasti nonton, anu nonton linkna banyak sekali anu ngechat kana WA samaruk WA pribadi padahal eta teh admin aya nu ngechat ka mereka hai cantik langsungnya diblokir ku abdi tadarujit ece nya. Nah, supaya apa ya, supaya lebih bersemangat anu bade mangga kasih teteh eta. Sabaraha yang hargana? Oh jualan sanes Bu abdi mah dagang. Sabaraha? Aduh eueuh nu 10.000. Sabaraha cenah? Ka batur mah 20.000, cuman ka orang Kuningan malah da harga dulur ieu nyebunya jadi 10.000. Anu tarik serina, anu gede calawakna meulina tong hiji tilu. Nya Bu Eti nya meulina tilu. Hiji di kamar, hiji di dapur, hiji di ruang tamu gitu. Nah teu 5.000 neng ieu mah kertasna oge sae moal ruksak pami teu diduruk mah. Leres kitu Bu, sok urang sambil bersolawat mangga. Udah belum? Allahumma. Lanjut Bu. Masih bersemangat? Masih kalender masih? Kita sem Hah? Duh ka jam 12. Waduh, ieu mah. Moal tarunduh kitu, Pak? Urang lanjutkeun lah nya Bu nya. Urang sadayana kumpul ngariung dina ieu patempatan teh dalam rangka naon sih? Dalam rangka ngiring bingah dina tasyakur walimatun nikahna Teh Ira sareng Kang Teguh. Anu mana tos katerang ku urang sadayana bahwa menikah teh mangrupakeun sunnah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Kanjeng Rasul, man ahabba sunnati falyatasanna bi sunnati wa min sunnatin nikah. Man sing saha jalma ahabba anu mika cinta, ahabba anu mika resep kana sunnah kaula, falyatasanna maka kudu nyekel, kudu nyokot kana sunnah kaula, wa min sareng tina sapalihna sunnah kaula teh an nikahu eta ni nikah. Min didinya teh nyaeta bimakna litab'id hartosna sawarehna. Ba'id wa bayyin wabtadi fil amkinah bimin wa qad ta'ti li bad'il azminah. Jadi min dirinya teh bimakna litab'id hartosna sawarehna. Jadi tina sawarehna anu seueur teh sunah Kanjeng Rasul teh salah sahijina nyaeta ni nikah. Berarti secara tidak langsung ya sahibul hajat kersana bapak bapak Kastim sareng ibu Castim sareng ibu kala ditingali heula eceu nya. Ibu Ayat, Ibu Ayat geus diapalkeun padahal tadi teh dihanap eceu poho deui. Ibu Castim bapak atau biasa eceu tong malototnya Bapak Castim sareng Ibu Ayat anu mana nikahkeun murang kalihna anu atos tadi akadna pangintennya eta teh hiji ningalikeun bentuk cinta, cinta ka saha? Cinta ka Gusti Allah, cinta ka Kanjeng Rasul, cinta kana ajaran Kanjeng Rasul, cinta kana sunnah-sunnahna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oge cinta kanu jadi murang kalihna. Kusabab itu kan didukung ke orang tua teh, betul Bu? Kusabab naon? Karunya jeung nyaahna orang tua terhadap anak. Kusabab lamun misalkeun ayeuna dua makhluknya atanapi dua manusia yang sudah dewasa dua-duanya, geus pada apal dua-duana, geus ngagaduhan syahwat dua-duana, lamun misalkeun teu dinikahkeun sok sieun bisi terjerumus kepada hal-hal yang tidak baik. Betul Bu? Matakan luar biasa paidah nikah itu luar biasa. Ayeuna Bapak Castim sareng Ibu Ayata sedang menyelamatkan anaknya. Menyelamatkan anaknya dari apa? Dari pergaulan-pergaulan yang luar biasa zaman kiwari sangat mengerikan, betul Bu? Ayeuna fawaidun nikah, ari faidah nikah teh naon wae sih? Hijinya ghaddul basar nyaeta ngaraksa kana paningali urang atawa ngaraksa kana panon. Ayeuna lamun misalkan urang teu nikah Bu, urang tidak bisa menjaga pandangan kita, betul Bu? Kusabab biangna maksiat, biangna dosa, biangna segala dari segala itu tina panon. Panon heula. Jadi oge panon teh mangrupakeun biangna anu nimbulkeun kana maksiat. Sagala rupa berasal dari panon, dari ningali. Urang hayang imah gedong eta ge gara-gara panon. Urang hayang ganti mobil eta ge gara-gara panon. Ayeuna panon teh sangat luar biasa Bu peranna. Jadi biangna maksiat, biangna dosa teh mimitina tina panon. Anu bisa nimbulkeun syahwat sareng nafsu oge panon. Matakan sok aya geuningan lagu, kumaha laguna? Dari mana timbulnya? Timbulnya. Dari mana datangnya lintah? Dari hati. Dari sawah. Poho deui euy. Dari mana turunnya? Datangnya lintah dari sawah turun ke laut. Dari mana datangnya zina? Dari mata turun ke kanjut cenah kitu. Aduh, sim kuring kalepasan ucunya. Leres kitu, jadi tina mata sagala oge. Si bapak tunggala tingali tina HP eta ge tina panon. Biangna ayeuna ibu-ibu loba kahayang oge tina panon, betul Bu? Hayang gelang, hayang baju anyar, hayang ganti salaki eta ge gara-gara panon, betul kitu? Ayeuna matakan survei membuktikan bahwasana cenah ibu-ibu teh loba stres. Leres kitu ibu-ibu? Nah make loba stres. Kusabab ibu teh loba rurat reret. Apal rurat reret? Naon rurat reret teh ce? Tunggala tingali. Ningali ka imah Bu Kades, ih TV na oge anyar. Ningali ka imah Bu Eti, kulkasna ge anyar. Ningali ka imah di, ka imah Bu Mila, termosna ge anyar. Bu Mila anu meuli termosna ece nu ngagolakna. Leres kitu Pak. Ari ningali ka imah sorangan aya naon Bu? Aya salaki keur ngaringkuk. Ret ka dapur ngalayah gerohaneun, ret ka WC seseuhaneun, ret ka buruan ngalayah sapuaneun, tengah imah beresaneun. Leres kitu, simple tapi loba pikiraneun. Betul eta teh matakan hiji godul basor nyaeta mata ngaraksa kana panon urang. Anu kaduanya eta tahsinu farjin. Eta naon nyaeta nikah teh fadilahna, paidahna teh nikah teh nyaeta ngaraksa kana jinah, ngaraksa kana gana jinah. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyah. Jadi lamun misalkannya zinah itu jangankan dilakukan oleh kita, ngadeukeutanana ge ulah. Matakan ayeuna aya pernikahan teh supaya apa? Supaya kita bisa lebih menjaga dan bisa lamun misalkannya lalaki keur kumaha-kumaha teh aya pamajikan panglumpatan, jadi henteu kana maksiat. Betul kitu Bu? Cek Uje matakan teu salah saur almarhum Uje, hadirmu tempat berlindungku dari kejahatan syahwatku. Naon deui? Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau istriku, engkaulah bidadari syurgaku. Jadi secara teu langsung ayeuna ibu hajat sareng bapak hajat nikahkeun murangkalih teh cinta kana jadi murangkalih, nyaah kana jadi murangkalih, sok sieun murangkalih teh terjerumus kepada hal-hal yang tidak baik. Betul gitu Bu? Betul. Anu katiluna paidahna nikah teh nyaeta ngarepkeun, ngarep-ngarep supaya urang teh kengeng naon ngaranna teh katurunan anu soleh terus solihah. Leres kitu Bu, kusabab moal hasil eta katurunan teh lamun misalkan urang henteu nikah. Gitu. Tilu cenah tah. Jadi eta teh naonnya inti daripada inti nama ibu ayeuna calik dina ieu patempatan sahibul hajat ayeuna nikahkeun murangkalihna urang ayeuna ngiring bingah eta teh urang teh ningalikeun bentuk cinta urang ka Kanjeng Rasul, cinta kana ajaran Kanjeng Rasul, oge cinta kana sunnahna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata kanaon urang sadayana calik dina ieu patempatan teh atas dasar cinta. Naon cenah? C-I-N-T-A dihijikeun jadi rasa cinta. Bebaskeun. Nyebut cinta langsung ceng hardinya. Bieu mah diajak serius saeutik mun geus aya nu kieu. Anu geus ningalian jam, anu heuay gede, kada kaciri atuh ti dieu mah da di panggung. Anu seserian katingali, anu keur ngorong katingali, anu keur barang dahar katingali, nu keur nunutan katingali. Di dieu da ti luhur atuh leres Bu, sok aya mah supaya semangat, supaya syaraf-syaraf tunduhna paregat, hayu aya mah urang nyebut cinta. Siap? C-I-N-T-A dihijikeun jadi rasa cinta pada makhluk sejak lama tetap suci. Oh takkan hilang sampai datang. Renung, renung, urang mengkol lah saeutik nya paca. Ngomongkeun soal cinta, ari ibu kantos bercinta, kantos bercinta, bapak-bapak kantos bercinta. Apakah cinta itu masih ada? Waduh, geus karlot kieu ditanya cinta moal ge ai. Nu aya ge rasanya. Ari cinta jeung nyaah beda teu? Nu ngaranna cinta mah ayana oge anyar nikah. Nu ngaranna cinta mah paling oge lila oge lah satahun, 2 tahun, 3 ta. Kusabab nu ngaranna cinta mah bakal kakenaan ku seep. Setan cenah deh. Emang aya setan ngalebok cinta ece? Cinta mah moalil. Cinta itu but teu paduli cicing di saung butut ge nu penting cin. Teu paduli dahar jeung uyah hungkul ge nu penting cin. Keur bobogohan panggilanna ge ayah bun. Aya ayah di dieu, bunda aya. Ayah gak papala bunda mah balangsak juga. Yang penting cin. Cek nini-nini pret. Teu apaleun kumaha rasana beas-beaknya. Kumaha rasana sedihna dina aplikasi Shopee, dina keranjang meni pinuh ari dibayar. Sedih henteu, sedih. Tapi Pak, nu ngaranna cinta mah bakal terasa indah, betul? Cinta itu. Teu paduli ece menderita ge keur loba cinta mah bakal terasa indah. Contoh Ibu Lili ngagoreng asin. Ngagoreng naon cenah, Bu? Asin naon ece sok ngagorengna? Asin peda osok digoreng, osok di dieu. Ngagoreng asin peda da indah penuh dengan cinta mah dibulak-balik ku ece teh geuningan. Biar ku makan hanya sehari sekali. Daek teu ayeuna? Oh, ayeuna mah ngadahar baso oge di sanguannya. Biar ku tidur berkasur kain jerami. Daek teu? Wah, merang ecenya. Biar ku harus berteduh di pinggir kali. Daek teu? Wah, halo bareng ieu teh nya. Asal engkau kan selalu menemani. Wah, 10 tahun, 20 tahun kawin geuningan karasa kieu jadi jalma balangsak teh. Ibu Lili anu asal ngagoreng asin jadi ngagoreng uyah. Dibulak-balik eta si uyah. Pulangkan saja. Bebaskeun ulah dikakapit dina tikoro bisa jadi stroke. Aku pada atau ari geus kitu mah hayang dipulangkeun. Matakan teh Ira, menikah itu perlu yang namanya ilmu. Lamun misalkan menikah dengan ilmu, insya Allah urang teh bisa ngabebaskeun atau ngabebaskeun nya, urang teh bisa membatasi diri, urang teh bisa sabar, moal babarawakan dina status. Osok babarawakan status di dieu. Salaki teh mere duit nyeun status, apa yah gunanya suami? Da baheula mah ece pas anyaran kawin teh salaki teh da teu koret. Naha ayeuna mah koret. Salaki teh ece awalan mah ece teh meuli paket teh Gusti sok wah belanja sayangku, ari ayeuna paket wae aya nu kitu aya. Bapak tong kitunya ayeuna matakan pamajikan belaan susu lumputan meuli paket. Kusabab naon? Da sebenarna mah Bu, perempuan itu tidak selamanya salah, betul? Nah ayeuna si ece meuli paket sok susu lumputan. Tika ngechat ka amang kurir, amang tong waka ka imahnya aya keneh salaki. Heuh bener cenah. Da moal kitu nya Bu nya, lamun misalkeun salaki urang berehan, salaki urang tara gurah geureuh. Ya mah jer aya paket keur aya salaki deui atuh paket wae. Ih da nyeri kana hate teh leres Bu. Pak dangukeun Kang Teguh, perempuan itu jangankan dicabok, jangankan ditajong, jangankan diciwit, dibentak oge luar biasa, meninggikan suara depan suami, depan istri juga, kana hate teh nyerep leres Bu. Tajam-tajam kata-katamu, seram-seram perbuatanmu, Tatahan mata dan telinga menerima segalanya. Teu apal ditu teh. Cak Bu Lili teh karunya teuing Bu Lili. Cenah pamajikan teh kitu ayeuna mah. Salaki teh asal mah teu koret, ayeuna mah jadi koret. Sedih teu Bu? Sedih. Cinta mah nanaon bakal pudar, betul Bu? Cinta jeung nyaah beda henteu? Beda. Ari nu ngaranna cinta mah Bu, di mana-mana ditingali teh matak ngageter. Ayeuna teh Ira ka Kang Teguh mah masih ngageter. Tadi keur nikah da ngageter sasalaman oge, betul Bu? Baheula ibu ningali jalma nu dipika cinta ditingali ti kajauhan teh ih ngageter kana hate, leres Pak? Ari ayeuna sok ngageter keneh Bu ningali salaki? Osok cenah mung can dahar 3 poe. Eta mah lain ngageter cinta tapi naon? Lapar. Nu ngaranna cinta mah di mana-mana dicabak teh matak nyetrum. Baheula si bapa momotoran jeung kabogoh napel kana tonggong teh da nyetrum nya panya. Ari ayeuna nyabak pamajikan nyetrum keneh henteu? Nyetrum keneh henteu? Ari ibu nyabak salaki nyetrum keneh henteu? Ibu sok nyabak salaki tara? Ibu sok ngineng. Ibu sok nyabak salaki tara? Ari nu tara kunaon pasea? Ibu nu tadi teh di awal ku abdi disebutkan, kenapa orang yang menikah diibaratkan hayang pahala teh karingala? Karena ternyata nyabak salaki ge jadi ibadah teh Ira. Di mana sih teh Ira na? Hah? Teh Ira na di mana? Ngadangu pangintennya teh Ira nyabak salaki teh jadi ibadah. Nyabak naonna atunya? Bahasana oh ngusapan. Ibu sok ngusapan salaki tara? Bapak-bapak sok diusapan tara? Tara paingan atau baregangnya. Punten kanu begangnya kasebut wae. Ibu ngusapan salaki naon anu diusapanana? Hah? Pan loba aya panon, aya irungnya, aya pipi, sok naon aja. Ku abdi dibejaan atuh kieu. Ibu ari salaki aja boga sirah. Boga sirah teu? Dina sirah aya naon? Huis ning sarua Bu, huis oge eta Bu. Meni nyeri hate cenah aja mah geus nini nini salakina ge da geus huis, ari huis sarua neng buuk sarua. Nah, dari satu lembar buuk yang ece cabak dari hulu suami. Nah, satu lembar buuk eta matak ngagugurkeun kana 10 dosa ur. Hiji buuk matak ngagugurkeun kana naon cenah Bu? 10 dosa. Atuh kamu mun salakina gondrong. Erek digelange nepi ka coplok jeung huluna heuh gae. Matakan ucapan salaki teh nya Bu nya, hiji buuk matak ngagugurkeun kana 10 dosa urang. Luar biasa henteu usapan salaki teh. Oh, ari salakina botak cenah kumaha? Aya nu salakina botak di dieu? Ih, bingung Pak. Sebenarnya sim kuring terada sieun Pak, lamun misalkan ngabahas itu ceuk sok sieun we, aya ibu-ibu nu nanya neng salaki ece mah botak, ari nu botak kumaha meureunan eueuh buukan, ece hayang pahala teu bisa, hayang gugur dosa teu bisa kudu kumaha. Tong bingung kanu salakina botaknya ece nya. Sim kuring rek nanya kanu huluna botak ye. Ibu ari salaki ece boga sirah sabariji? Dua. Lamun sirah nu luhur botak pindah ka mana? Simple teu? Simple. Matakan pindah ka handap dina nalika salaki bungah ku perilaku ece naon cenah pahalana? Naon cenah pahalana? Teuing cenah poho deui euy. Urang teh haneut keneh nya Bu nya. Berarti orang di mah cingho. Cicing keneh oge geus. Pahala ngabungahkeun salaki naon cenah tadi? Tah eta ibadah sunnah 40 tahun ibadah sunnah ku malaikat dicatat dipasikeun ka urang. Luar biasa henteu? Luar biasa. Ayeuna urang ngusapan salaki dengan penuh kasih sayang, dicabakan Gusti dosa urang teh morolok. Matakan ulah aneh, istri yang solihah itu walaupun tidak pakai make up, walaupun tidak pakai skincare, wajahna teh sok berseri-seri, betah ditingali na teh. Betul Bu? Ayeuna cinta di mana-mana ditingali mata. Nah. Naon nya? Di mana-mana ditingali mata poho deui ece eueuh nu eunteup hiji oge. Entakan olah loba gaya hoream cenah sim kuring mah euy cenah kana tablig akbar mah sok loba bodorna geuningan ieu bodorna oge poho. Naon ibu nu ngaranna cinta teh di mana-mana ditingali matak ngageter tah si bapak mah ingeteun kanu ngageter mah. Di mana-mana dicabak matak nyetrum naon cenah Bu? Nyetrum. Ayeuna nyaah, bapak nyaah teu ka pamajikan. Nyaah teu ka pamajikan? Neng teu bisa, bapak mah teu bisa ngabedakeun apakah bapak teh nyaah keneh, apakah henteu ka pamajikan teh. Begitupun ibu, ibu ge teuing nyaah, teuing henteu ka salaki. Ibu, untuk ibu-ibu semuanya yang sudah tidak bisa membedakan naha ece teh nyaah apa henteu ka salaki, tetep beungeut salaki ti peuting. Ibu salaki ece boga beungeut teu? Boga neng, sok sanajan ciga carang kabutut ge salaki ece eta teh. Heueh sok tetep. Teh Ira pikeun istri anu ningali wajah salaki dengan penuh kasih sayang, Teh Ira teh ningali salaki teh nyaah, deudeuh, meuni karunya teuing tah. Salila teuteupan eta Teh Ira ka Kang Teguh ka salaki, salila eta oge Allah bakal ngagugurkeun kana dosa urang. Luar biasa henteu? Misal Ibu Eti ningali wajah salaki teh deudeuh Bu Eti teh nya, deudeuh teuing salaki teh. Geus nyari nafkah ka ditu ka dieu, ripuheun salaki teh deudeuh teuing salaki teh. Ibu dina teuteupan ibu eta salila eta oge dosa ibu teh digugurkeun ku Gusti. Contoh Bu Mila ningali salakina samenit berarti dosana oge gugur samenit. Lamun misalkan ningali salaki dengan penuh kasih sayangna sajam berarti dosana oge gugur sa. Luar biasa henteu? Tetep matak Bu beungeut salaki teh kieu. Gusti, ari eta salaki saha? Ari pek salaki batur, ece teh salah kamar, balik deui ce. Tingali beungeut salaki, bapana baheula mah bapana teh asa kasep kos Arjuna, ari ayeuna. Gusti. Dekok cenah saalit eta mah. Bapana baheula mah bapana teh asa gagah ari ayeuna. Gusti geus peot eta namanya. Geus make ieu ka mana-mana. Leres Bu? Bapana baheula mah bapana teh asa seungit ari ayeuna. Gusti, bau naon Bu? Dangukeun bapak-bapak, bapak-bapak teh bau. Naon cenah? Bau. Matakan Pak ieu lalaki ieu nya. Matakan sare teh make parfum. Naon cenah? Make parfum, imeder make geliga. Atuh perih kana panon teh nyereng leres Bu. Yeuh salaki batur mah Pak memeh sare teh make kimono. Mandi heula disemprot Bu oke. Wah, ari orang dia kumaha? Orang di mangan mencetan bitis we bari make GPU dari puh geus ti kebon. Leres Bu? Berarti geus eueuh soswit-soswitna urang mah nya. Pertanyaanana, salaki geus pantar kitu apakah ku ibu dibuang? Dibuang teu? Naha nyaah. Lamun teu nyaah mah geus dipalidkeun bapak teh. Geus dibeungkeut ku karung. Leres Bu? Heeh. Tapi Pak mun ngabahas ieu sim kuringnya kaayaan bapak-bapak nu geus ripuh sim kuring wah ibu-ibu teh asa cantik. Ibu-ibu teh asa wah asa sampurna keneh padahal sarua Bu urang ge ditingali mah kaayaan teh geus ripuh. Leres kitu Bu? Sok ayeuna ku bapak tingali pamajikan tetep ti peuting indungna. Baheula mah indungna teh asa geulis ari ayeuna. Gusti geus pinuh ku kokoloteun ayeuna mah. Indungna baheula mah indungna teh asa kararenceng ari ayeuna. Gusti geus peot ditangkarakeun ge kos ceplok enog ayeuna mah. Indungna baheula mah indungna teh asa mulus ari ayeuna geus pinuh ku sing. Apal singkayo di dieu? Naon singkayo teh? Stretch mark. Si bapak mah teu apal singkayo nya. Matakan ti peuting sok nanya ka pamajikan, indungna alus eta mah legging teh borelang. Padahal lain legging borelang eta teh naon? Singkayo. Alus cenah eta mah legging teh tarotol. Lain legging tarotol eta teh naon? Hapur. Aya nu hapur di dieu. Borok jeung budug. Tapi sim kuring ngomongkeun budug jeung borok sok nyeri hate. Keur santri disebutan santri budug cenah. Pedah sim kuring balik teh kobong teh leungeun teh teu bisa rakep kieu we da cenang hungkul. Mata kenai santri budug-budug oge nu penting barorok salin barokah. Maknya aya budug barokah cegeuleuh eta mah panyakitnya. Matakan ulah ayeuna sim kuring ayeuna tahadus bi nikmah sim kuring ayeuna nya tiasa ceramah ka ditu ka dieu ka Kuningan luar biasa tebihna. Sim kuring ge tadi teh mangkat teh ba'da duhur Bu. Kenai teh nya teu nanya oge nya. Sim kuring teh nepi tadi ka dieu teh jam sabaraha, jam 7, wah jauh luar biasa. Sim kuring ceramah keluar kota, keluar desa, keluar kecamatan ngan acan ari keluar negeri mah nya da teu bisa Inggris. Tah eta teh sim kuring teh ladang budug heul. Matakan ulah aneh lamun misalkeun ayeuna aya santri budug kiaina oge Bu bungah kiaina mah. Maknya eki budugnya heeh. Kenai ibunya tah eta cinta jeung nyaah bisa berubah. Tapi cinta kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak boleh berubah sampai kapanpun. Ayeuna urang calik dina ieu patempatan ningalikeun cinta urang ka Kanjeng Rasul. Sohibul hajat parantos nikahkeun murang kalihna keur ningalikeun cinta ka Kanjeng Rasul. Ayeuna pertanyaanana, naha urang kudu cinta ka Kanjeng Rasul? Karena Bu, Kanjeng Rasul teh anu ngagaduhan sohibul maqamil mahmud. Naon cenah? Sohibul maqamil mahmud. Naon ari sohibul maqamil mahmud teh? Nyaeta tempat anu terpuji. Ma makna terpuji, ma makna mahmud? Ma mahmuda sanes Bu. Mahmud di dinya teh nyaeta ae asy-syafa'ah. Nyaeta syafa'atul udma engkin urang di poe kia kusabab urang teh sadayana teh bakal maot. Ibu bade maot. Ibu bade maot. Bapak bade maot. Bade. Iraha teuing. Teuing bapak ti heula abdi paneuri atawa abdi paneuri bapak ti heula. Pokona mah maot mah pasti bakal terjadi. Orang kaya mati, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, Ibu Mimin, Ibu Titin, Ibu Lili, Ibu Mila mati. Ibu bade pupus Bu, bade. Urang teh bakal digiring ka padang mahsyar anu panas luar biasa. Teu aya nu tiasa nulungan iwal amal keur di dunia. Kabayang urang amal teu boga, budak anu soleh teu boga, ngan kur bisa ngarepkeun syafaatul udma ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matakan kacida rugina jalma anu dina poean syafaatul udma teu kabagean syafaat ti Kanjeng Nabi. Tong boroning ningalian syafaatna, ningali ka Kanjeng Rasul ge teu tiasa. Ternyata aya Bu jalma anu teu bisa ningali ka Kanjeng Rasul engke di poe kiamah. Saha eta teh? Nyaeta saur Kanjeng Rasul wailun cilaka man jalma lam yaroni anu teu bisa ningali ka kami fi yaumal qiyamati dina poe kiamah. Saha eta teh Rasulullah? Nyaeta eta teh jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat. Jadi ngabetem henteu nyebutkeun sallallahu alaihi wasallam teh eta teh jalma anu cilaka. Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Jadi jalma anu pangkoret-koretna lain jalma anu loba hartana bari tara disodakohkeun, tapi jalma anu pangkoret-koretna nyaeta jalma anu di mana disebatkeun jenengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna tara maca sholawat. Henteu maca sallallahu alaihi wasallam ngabetem kitu biwirna teh. Henteu nyebut sallallahu alaihi. Kos ibu eta meureunan cenah ngabetem wae, ulah di urang teh ulah suudon. Bisina si ece eta mah ngabetem seteh meureunan bau peuteuy kanu gigireun bisi bau. Ieu mah nya Bu dina baham henteu, dina mulut henteu, dina hate oge henteu, teh eta jalma anu cilaka. Henteu nyebutkeun sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad sadena. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. wasallam. Sadayana sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ata syamsun ata badrun ata nurun fawqa nuri ata iksiru wa ghali ata misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad, sallu alaihi, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imam al-qiblataini. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Insyaallah salawat urang sadayana dugi ka jungjunan urang sadayana anu mudah-mudahan sing ngajantenkeun wasilah urang sadayana diangkat janten umat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, urang sadayana sing kabagian syafaatul ummati kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkahna salawat, berkah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana nu calik dina ieu patempatan sanes kur ngariung di dunia hungkul, tapi mudah-mudahan singkin mangariung di surgana Gusti Allah rerejengan sareng kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, doa terakhir pangintennya ngadoakeun deui kangge sahibul hajat. Oke, ka kedua mempelai mudah-mudahan pernikahanana sing netepan dina pernikahan anu sakinah mawaddah warahmah, anu tiasa silih pikanyaah, silih pikacinta salawasna, sing ditebihkeun tina sagala anu matak naon coba coba anu araya dina ieu pokona mah sadayana dina nalika aya oge coba pangintennya tumiba ka dirina, mudah-mudahan sadayana sing dikiat-kiatkeun. Amin ya Allah ya Robbal. Mudah-mudahan ibu-ibu sadayana nu hadir na ieu patempatan sadayana sing sehat nya bunya, urang sadayana sing tiasa tepang deui di sanes waktos dina kaayaan sehat wal afiat. Amin ya Allah ya Robbal. Hapunten ibu mung sakitu anu tiasa kapihatur, hapunten anu namina kasebat ibunya, hapunten pisan, mudah-mudahan sing ngahapunten sadayana sing aya manfaatna oge tiasa ngamalkeunana. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.